Caturkeun hiji pilemburan anu subur ku rupa-rupa tatanen. Nu kalingkung ku gunung, kakikis ku pasir-pasir pasawahan upluk aplak palawija hejo ngemplok. Hawa tiis tur seger, panghurip ingsan jeung tutuwuhan katut ingon-ingon kasebut cai curcor ngagenclang ngagarenyas. Pendek namah para mitra matak betah tumanina. Sanajan pakampungan leutik cukup subur ku rupa-rupa tutuwuhan. Asa abong lamun insan nu ngaranna pan kasuburan teu narima, teu eling kanu nyiptakeun alam dunya katut eusina. Asa abong lamun seug teu negrakeun puji syukur ka Gustina. Asa abong mun teu takwa ka Nu Maha Kawasa. Mung nya kitu kasebatna ge manusa nu sae teu sae sadayana, nu awon tingkah lakuna teu awon sadayana, jalaran tadi ge leres. Atuh leres bae da sanes malaikat lepat bae.